Bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina maulana Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala anu atos maparinan ka urang sarerea nikmat Islam, nikmat iman, nikmat sehat wal afiyah, nikmat panjang umur, sehingga orang sararea tiasa kempel bersama-sama di majelis anu mulia, di masjid anu mulia, di mana orang sadayana kumpul ngarep ridho Allah subhanahu wa ta'ala, ngarep ampunan Allah subhanahu wa ta'ala, dan juga orang berharap ke Allah subhanahu wa ta'ala mugi segala hajat maksud orang digobul ke Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin, ia satu kenikmatan yang sangat luar biasa, di mana orang tadi tos tiasa maca zikir, maca ratibul atos. Ratib ieu artina bacaan anu ditertibkeun. Sabab ieu bacaan teh bacaanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ditertibkeun ku Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas di dalam kitab Ratib. Jadi eta tadi teh bacaan-bacaan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seueur jalmi di zaman kiwari tetiasa mendapatkan nikmat anu orang miliki pada saat ieu. Nikmat naon? Nikmat orang tiasa melaksanakan ketaatan ke Allah. Nikmat orang dipaparidan ke Allah Subhanahu wa taala sehat, sehatna dianggo ajang ketaatan ke Allah. Henteu dianggo kena maksiat. Sebab di luar ya seueur nya jalmi anu dipapareun ku Allah Subhanahu wa taala sehat wal afiat, panjang umur, tapi umurna dianggo jang maksiat. Sehatna dianggo jang berbuat dosa ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi alhamdulillah urang sararea wengi ieu dipapareun ku Allah Subhanahu wa taala tiasa ngalaksanakeun ibadah. Ieu nikmat anu luar biasa. Komodai orang tadi tiasa barang-barang ucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kacirina gampang, kacirina ringan, tapi ieu kalimat luar biasa. Encan tentu orang tiasa ngucapkeun ke di waktu orang sakaratul maut. Sampai beberapa jalmi ieu dianjurkeun lamun sakaratul maut kudu ditalkinkeun. Kudu naon? Di orang ya di samping nate dibacakan la ilaha illallah, la ilaha, diingatkan. Sebab seueur jalmi nu teu tiasa ngucapkeun dua kalimat syahadat pas di sakaratul maut. Tapi alhamdulillah orang ya saencan pupus tos urang dipapareun ku Allah Subhanahu wa taala tiasa mudah ngucapkeun la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Luar biasa ya. Lamun orang dibiasakan ngucapkan kalimat zikir eta, engke insyaallah digampangkan orang ngucapkeunna sewaktu eta sakaratul maut orang. Jadi luar biasanya. Sampai-sampai aya sahabat Nabi anu namina Abu Umamah Al-Bahili. Ya, Abu Umamah Al-Bahili bercerita, qala rajulun, aya seorang laki-laki dari sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai utusan Allah, mal iman? Apa itu keimanan? Iman itu apa ya Rasulullah?" Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika mendengar pertanyaan tersebut dijawab dengan singkat, padat, luar biasa. Sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min." Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, apa itu iman? Iman itu apabila kebaikanmu menggembirakanmu dan keburukanmu tidak menyenangkanmu, maka kamu adalah orang yang beriman.
luar biasanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ditaros nya, wahai Nabi, iman teh kos kumaha, tanda-tanda iman teh kos kumaha, dengan cara apa kita bisa mengetahui seseorang itu kualitas keimanannya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, idza sarratka hasanatuka, apabila kamu berbuat baik, bisa berbuat taat, kemudian kamu bahagia dengan ketaatan tersebut, tanda naon? Alhamdulillah ya Allah Gusti, urang dipaparinan taufik, dipaparinan hidayah, tiasa berbuat taat kepadamu. Ya mahal kacida. Kunaon sabab ketaatan ieu sesuatu anu dicintai ku Allah Subhanahu wa taala. Ketaatan ieu memang diperintahkan ku Allah Subhanahu wa taala. Ketaatan ieu memang dijanjikan ku Allah Subhanahu wa taala pahalana. Urang ngarep ke Allah Subhanahu wa taala pahalana. Jadi ketika orang berbuat baik, berbuat kebaikan, berbuat ketaatan, bade eta salat 5 waktu, bade eta salatna berjamaah, bade eta salatna di masjid, bade eta santosna urang ngaos zikir, santosna urang i'tikaf di masjid, santosna urang maca Quran, santosna urang hadir majelis taklim. Lamun urang ngarasa bingah, ngarasa bahagia, entos taat ka Allah Subhanahu wa taala, eta tandana iman. Eta tandana iman tah. Urang bahagia, seneng, puas. Ya Allah, alhamdulillah, salat subuh poe ieu tiasa berjamaah, henteu katinggalan, alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah Gusti, tadi tiasa salat duha, kajen 2 rakaat ge. Alhamdulillah Gusti, orang tadi salat Jumat berjamaah di masjid, alhamdulillah. Ya Allah, alhamdulillah tadi teh salat asar berjamaah di masjid. Ya Allah, alhamdulillah tadi salat maghrib di masjid. Anu hari Jumat biasa jarah, misalnya ka kuburan bapana anu tos pupus atawa ka akina anu tos pupus, alhamdulillah tadi tiasa jarah ngadoakeun orang tua. Akhirnya sholat isya tiasa berjamaah, tiasa maca ratib kos tadi, alhamdulillah. Akhirnya tiasa kempel di ngaos babarengan, alhamdulillah. Lamun ngarasa bingah, eta tandana iman. Dan juga karena sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, iwa sa'atska isa hasayyatuka, dan apabila kamu merasa tidak enak, tidak menyenangkan dengan keburukan ataupun dosa ataupun maksiat yang telah kamu lakukan, kau merasa menyesal dengan perbuatan dosa yang telah kamu lakukan, karena perbuatan dosa maksiat tersebut dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan dosa maksiat tersebut ditakutkan, dengan sebab perbuatan tersebut orang bakal dapat siksa ti Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min. Nah, lamun misalnya orang ngarasa ya, astagfirullah, tadi teh salat subuh, salat duha campur kunut tadi teh. Batur yuk soleh kacida nya salat duhana di masjid. Pas ruku nu kadua teh oh ieu mah salat qada geuningan ya. Tadi salat Jumat tadi pagawean keneh teu sempet. Salat asarna katinggalan di perjalanan misalna nya. Atawa orang ningali tah, aduh ieu awewe mani geulis kacida nya, teu ditingali mubazir. Lamun ditingali dosa kumaha atuh ieu nya. Aduh yuk parwal hasil orang hilang berbuat perbuatan anu tidak baik, perbuatan dosa, aya nyesel. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Aya naon? Aya rasa takut. Ya Allah, iya perbuatan teh tadi dilarang teu meunangnya. Eta teh dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Aduh, mangkaning lamun perbuatan anu larang ieu pasti bakal diancem ku siksa Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah.
lamun ngarasa nyesel, lamun ngarasa tengenah di hate, fa anta mu'min saur Nabi. Berarti ente masih kena aya iman. Masih kena aya iman di dalam hati. Kunaon? Tengenah. Misalna, ieu nya misalna si Sahril biasa pakai baju bodas. Pakai gamis warna bodas. Tiba-tiba keur jalan teh, tiba-tiba naon? Kacipratan misalna, ya. Kacipratan naon weh nu ngajieun bajuna kotor. Biasa bodas bersih tiba-tiba kotor. Asa teu ngareunahnya. Aduh ieu aya noda deui. Teu ngeunah ditunjuk ku batur teh. Kumaha ieu? Nah, kunaon? Kabiasaan naon? Kabiasaan make baju bodas. Makana teu ngeunah lamun kotor bajuna teh. Tapi aya jalmi nya anu biasa make baju kokotoran. Tukang sampah, bener. Tukang anu aya di pasar, wah rek bebelokan ge bodo amat. Emang ieu baju dinas urang geus biasa. Aya jalmi nya lamun berbuat dosa teh biasa. Aya jalmi ninggalkeun salat teh, ongkos ninggalkeun salat sunnah, angger we biasa. Aya jalmi henteu maca Quran, teu berzikir, teu sholawat ka Kanjeng Nabi, yah biasa we di imah. Iya aya jalmi nu kos kitu modelna. Berarti tandana kos kumaha tah? Tandana imanna diragukeun. Lain eueuh iman, lain imanna lemah ya imanna. Sebab teu aya pergerakanna. Ibaratna ieu kipas. Ieu kipas angin teh aya listrik teh apa henteu nya? Coba orang cetrekeun dah. Trek. Oh nyala euy muter. Ah, berarti aya naon dia? Aya listrikna. Tapi lamun misalnya kipas angin hungkul dicetrekeun, mana itu nyala-nyala ya. Ah, ieu tandana naon? Eueuh listrikna berarti tah. Aya nu konslet di jerona. Ente muslim, bener. KTP-na naon? Islam. Salat teu? Henteu. Wah. Aya nu teu bener ya. Aya konslet di jerona ya. Kudu dicek heula ya. Kunaon? Sabab ieu jalmi-jalmi nu kos kieu nya lamun berbuat dosa teh kadang-kadang ieu mah kadang-kadang emang aduh luar biasanya umat Kanjeng Nabi teh. Kunaon? Kadang-kadang geus ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala ditampakeun ku manehna. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afan. Setiap umatku kalau berbuat salah, berbuat dosa pasti akan dimaafkan oleh Allah. Apalagi dia minta maaf. Setiap umatku yang berbuat salah, kalau dia minta maaf pasti akan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuh, Kanjeng Nabi. Bahkan di dalam hadis lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Syafaati li ahli kabair min ummati." Syafaatku, pertolonganku, sahur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, dipersiapkan ku Rasulullah ajang saha? Ajang umatku yang berbuat dosa besar, lain dosa kecil deui, dosa besar. Anu berbuat dosa besar, tenang. Aya syafaatna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nu penting eta syahadat, nu penting Tuhanna Allah, nu penting nabina Nabi Muhammad, insyaallah ditulungan ku abdi saur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti luar biasa ya. Ya setiap umatku saur Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afan illa mujahirun. Kecuali orang-orang yang menampakkan dosanya. Geus berbuat dosa peutingna, isukna geus ditutupan aibna ku Allah Subhanahu wa taala, tiba-tiba ngomong, aing keur peuting ye ka puncak aing. Oh, ka panggih jablay di ditu. Aing pake ku aing sampai ka subuh ya saudara. Geus ditutupan ku Gusti Allah, dibuka aibna ku sorangan. Auzubillah min zalik. Ini kos kieu ya kebangetan ya. Ya mau dimaafkan ku Allah Subhanahu wa taala. Sebab naon? Sebab jalmi-jalmi nu kos kieu ya bakal ngarugi. Bakal merugi. Sampai Allah Subhanahu wa taala bersumpah di dalam Al-Qur'an, wal asri, demi masa, demi waktu. Kunaon? Sabab manusia anu boga keneh umur rata-rata tengah hargaan umurna, tengah hargaan waktu anu dibere ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah bersumpah wal asri innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam keadaan merugi. Allah Subhanahu wa taala. Rugi ijal.
kabeh rugi ente, illa kecuali illalladzina amanu, kecuali orang-orang anu beriman hungkul tos titik. Aing mah penting mah iman ka Allah geus teu kudu salat, bener. Aing mah geus iman ka Allah teu kudu puasa. Aqimi sholata li dzikri, dirikan salat untuk mengingat kepada Allah. Geus ingat we teu kudu salat. Aya ka jelema kaos gitu, bener. Aya nu kaos gitu, iman we teu kudu ibadah, orang geus penting mah iman. Ieu kapahaman di mana? Sebab eta Al-Qur'an terusana aya illalladzina amanu terus wa amilus sholihat. Eta wau aya wau teh artina naon? Dan berarti naon? Berbarengan. Anu namina iman pasti berbarengan dengan apa? Wa amilus sholihat, dan beramal soleh. Kudu beramal soleh. Sebab lamun teu beramal soleh diragukeun keimanana. Ieu ngaku iman tapi teu beribadah ka Allah Subhanahu wa taala, ieu diragukeun keimanana. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala dalam dunia sina sadar aya nu nyiptakeun urang. Sina sadar aya Tuhan anu maha berkuasa, sina sadar bakal aya negeri akhirat. Makana orang diciptakan ku Allah teh jang naon? Ajang beribadah. Makana beramal soleh. Aduh Ustad, kumaha nya zaman kiwari ayeuna mah arek zikir hungkul geus subhanallah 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 kudu tinggal di tasbihna. Aduh, subhanallah subhanallah subhanallah. Tinggal deui. Oh, kayaknya jangan 100 ya subhanallah subhanallah. Orang mah zikirna kos gitu bener. Sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aduh, kakarak sakieu ya. Sallallahu alaihi wasallam. Pasti kada sakieu. Komedi Quran. Aduh, Quran ujiannya luar biasa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalika ulil muttaqin. Alladzina remang-remang geus rabun di naon ieu teh. Encan saein geus ditutup. Geus penting mah saur Ustad, ahabul amal ilallah adwamuha wa in qala. Nu paling dicintai ku Allah Subhanahu wa taala amalan anu saeutik, nu penting bisa terus geus gitu ya. Saayat geus. Urang mah teh diharapkan ibadah orang mah aduh. Kacidanya ngaos Yasin nungkul ke meureun lamun anu maot karek maca Yasin meureun. Kumaha maca nu lain gitu, maca Quran deui, maca Waqiah lamun keur hese. Nah, lagu hese Waqiah geus Waqiah. Ieu urang teh. Jadi model-model urang ya, ibadahna teh teu seueur. Urang ibadahna pas-pasan. Ieu kumaha ieu nu kos kieu teh nya? Ieu palaur kos kieu teh. Kumaha atuh? Tapi lamun urang di majelis taklim teh, lamun ngareungu ustaz ceramah, nasihat teh aya hayang yeuh beribadah yeuh. Hayang tahajud ke wengi hayang salat subuh berjamaah. Semangat di dieuna luar biasa. Niatna geus sae sadayana pokona. Balik ti dieu ka ieu mah geus leungit eta sadayana. Niat-niat nu bager ke leuleugitan eta kamarana. Tapi di dieu waduh, ongkos di surga. Hayang ibadah ieu, hayang ibadah itu. Balik weh leuleugitan eta sadayana. Ternyata anu dialami ku urang ieu di zaman kiwari teh ternyata percis anu dialami ku sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baheula aya sahabat anu namina Handhalah bin Rabi' Al-Usaidi. Beliau ieu adalah seorang bercerita, lakiyani Abu Bakar. Saya pernah pada satu hari berjumpa dengan sahabat Nabi yang paling senior. Sahabat Nabi anu kacida luar biasana.
nyaeta khalifatur Rasulillah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Ieu kebiasaan Sayyidina Abu Bakar lamun kapendak babaturana pasti nanya kabar. Kaifa anta ya Handalah? Saur Abu Bakar teh, wahai Handalah, kumaha kabarna ente wahai Handalah? Ieu Handalah mendengar pertanyaan Abu Bakar langsung dijawab, nafaqa Handalah. Ditanya kabar Handalah, dijawab, Handalah sudah menjadi orang munafik. Waduh, serem kan ya. Aya jalmi ya zaman kiwari sia mah munafik, ngamuk teu. Mun ieu tibalik ngaku dirina munafik. Padahal ieu sahabat Nabi nulis daripada ya eta Al-Qur'anul Karim anu diturunkeun ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, ngaku dirina munafik. Ngaku dirina munafik. Orang munafik ya tidak berzikir banyak ke Allah Subhanahu wa taala, wa idza qamu kusala. Apabila bangun untuk mendirikan sholat malas-malasan. Yuraunan nas, orang munafik ya ayeuna ditenjok ku batur. Muzabzabina teka dieu teka ditu. Da dieu mukana kos ieu, di ditu mukana kos gitu. Walhasilnya orang munafik. Hareupeun urang bager, tukan urang ngomongkeun. Nah, ieu Handalah tiba-tiba ngomong kos kitu, nafaqa Handalah. Handalah sudah menjadi orang munafik wahai Abu Bakar. Kaget Abu Bakar, subhanallah, ma taqul, demi maha suci Allah. Napa yang kamu katakan wahai Handalah? Kunaon ngomong kos gitu? Ente ini sahabat Nabi, orang soleh, penulis wahyu, kunaon ngomong munafik? Wah, carita Handalah. Gal qultu nakun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuruna binar wal jannah hatta ka'anna ra'ya'in. Kita nih wahai Abu Bakar, apabila kita sedang duduk di majlisnya kekasih kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Nabawi, Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan yaitu wejangan kepada kita, memberikan tausiah kepada kita, memberikan kabar yang namanya surga, memberikan kabar yang namanya neraka, seakan-akan itu neraka surga ada di hadapan kita. Kita menangis takut terhadap siksa neraka. Kita berharap sampai terharu menginginkan kenikmatan surga. Inilah yang diceritakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam di majlisnya. Sarhandalah, fa idza kharajna min indi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam afasnal azwaj wal aulad wa dayat fanasina katsiran. Pas orang bubaran ti majlis, orang keluar ti masjid, ninggalkan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka kita kembali lagi ke dunia nyata kita. Kita pulang ke rumah kita, kita berjumpa dengan anak-anak kita berjumpa dengan istri kita sibuk dengan kehidupan kita. Maka yang ada kita disibukkan dengan kesibukan-kesibukan dunia, akhirnya kita lupa dengan yang namanya akhirat yang diceritakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam tadi di majlis. Di majlis tadi luar biasa, asa orang dihareupeun sorga, asa orang dihareupeun neraka. Tapi kunaon pas balik laleugitan, sibuk urusan ieu urusan kitu, istri orang, anak orang, wah liweur. Akhirnya ngadenge kos kitu, Abu Bakar ngomong kieu, fa wallahi inna lanalqa mithla hadza. Demi Allah, kos sarua nya Handalah. Aing ge ngarasa kos kitu. Lamun dihareupeun Kanjeng Nabi, Masya Allah, tapi lu geus balik. Poho. Iman orang tadi ke 100%. Balik teh langsung lobet. Tinggal 10%. Ka mana eta iman teh? Akhirnya sepakat ieu dua orang, Handalah bin Rabi jeung Abu Bakar Siddiq, maka mereka berdua menemui Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka Handalah berkata di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam, mengakui dirinya. Nafaqa Handalah ya Rasulullah.
Wahai Rasulullah, Handalah penulis wahyumu telah menjadi orang munafik, wahai Rasulullah. Rasulullah kaget, sakumaha kagetna sa. Abu Bakar Siddiq nukos tadi, wa madzaka? Maksudnya naon wahai Handalah? Dicaritakan ku Handalah, wahai Rasulullah, surga dan neraka seakan-akan ada di hadapan kita ketika engkau mengingatkan kepada kita tentang surga dan neraka di dalam majlismu. Akan tetapi ketika kami tidak lagi berada di majlismu, kami pulang, kami lalai dengan anak-anak kami lalai dengan istri-istri kami lalai dengan kehidupan kami, sehingga kami melupakan akhirat ya Rasulullah. Asa kos jadi orang munafik. Di hadapan Rasulullah taat, di hadapan Rasulullah Masya Allah, di hadapan Rasulullah kos orang soleh. Balik di Rasulullah kos nu poho. Asa kos jadi orang munafik ya Rasulullah. Naon sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahnya luar biasa. Nabi Muhammad ya emang sosok anu bijak, anu paham kapasitas umatna. Memang umatna ieu modelna beda-beda. Henteu engkos Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-iman yazidu wa yanqus. Iman ieu kadang naik, kadang turun. Lamun keur naik, Masya Allah, lempeng kos malaikat. Lamun kos turun, waduh, binatang eleh. Binatang ya, boga nafsu tapi teu boga akal. Lamun manusia imanna gor lemah keur turun, nafsuna aya akalna leungit. Tuh manusia. Tapi manusia lamun keur imanna naik, waduh, malaikat tungkul, yazid wala yanqus. Imanna terus bertambah malaikat. Malaikat wajar boga nafsu, tapi ya manusia boga nafsu tapi bisa taat kos malaikat. Luar biasa. Jadi manusia ya terkadang naik, terkadang turun, fluktuatif. Tapi para nabi-nabi tetap naik. Para nabi-nabi, para rasul maksum, terjaga daripada perbuatan dosa. Imannya terus naik kos malaikat. Tapi manusia kadang naik, kadang turun. Nah, ketika turun iya ya, asa kos jadi orang munafik orangnya. Nah, Nabi SAW berkata kos dia, walladzi nafsi biyadih, demi zat yang mana jiwaku berada di dalam genggaman kekuasaannya, Allah Subhanahu wa taala, in lau tadumuna ala ma takunu indi wa fi dzikir, seandainya kalian ketika berada di sisiku selalu mengingat kepada akhirat, terus kalian mudawamah, terus mengingat kepada akhirat, terus berzikir di hadapanku, di luar juga berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, mau depan Rasulullah, mau itu tidak di hadapan Rasulullah. Lamun terus-terusan ente bisa kos gitu, beramal, mau turun-turun tetap stabil terus. Allah, sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, la safahatkumul malaikah ala fursyikum wa fi turuqikum. Ente ya bagaikan malaikat yang berjalan di muka bumi, bagaikan manusia kesingna hungkul jerona malaikat, kesingna johirna manusia, jerona malaikat. Kunaon? Terus dalam taat, terus dalam zikir. Wah, lamun antum kos kieu terus tiap hari, tiap detikna, maka niscaya para malaikat Allah Subhanahu wa taala akan bersalaman. Malaikat anu di langit bakal turun, bakal menampakkan dirina, menjabat tangan kalian, bukan cuma di masjid, bukan cuma di majlis, tapi di tempat tidur kalian. Bahkan di tempat jalanan yang kalian lewati, kalian akan berjumpa malaikat, malaikat akan bersalaman kepada kalian. Iya Nabi SAW nyari kos gitu tuh. Jadi malaikat kagum, antum tesa kos gitu, malaikat bakal salaman, cium tangan bulak balik. Lamun ente bisa kos gitu, sahur Nabi SAW. Lakin ya hamdalah, akan tetapi wahai hamdalah, sahur Nabi SAW, sa'ah diulang deui, walakin ya hamdalah, sa'ah
Sa'ah. Diulang deui saur Nabi. Walakin ya hamdalah as-sa'ah sa'ah. Namun hamdalah, manusia itu ada saatnya begini, ada saatnya begitu. Manusia ini kadang begini, kadang begitu. Ada saatnya dia begini, ada juga saatnya begitu. Sa'ah wahai hamdalah. Yuk luar biasanya Nabi SAW anu sosok seorang pemimpin anu adil. Henteu maksa umatna kos jadi malaikat, henteu. Malaikat tara pernah kawin, aing moal kawin aing rek zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Malaikat ruku aing rek ruku. Malaikat sujud we terus pokona moal hudang-hudang. Aya di Bantarjati misalnya nya, wah dimulai puting tahajud di dieu. Sampai ka salat subuh di dieu. Sampai ka salat duha di dieu. Sampai ka juhur di dieu. Mang atus turun langsung usir saya keluar. Kunaon? Ai sia teh kana hirup manusia keneh. Aya butuh daharna, bener teu? Aya butuh nu ngaranna lamun leudak leutik kudu sakola. Kudu belajar. Nu ngaranna ente lamun boga istri kudu mere nafkah. Memoga anak eta anak kudu dibere teh duitna, jajana, kadaharana, entong ibadah terus di masjid. Karunya keluarga ente terbengkalai. Sa'ah. Aya saatna orang ibadah di masjid, sok. Aya saatna orang kumpul di imah jeung keluarga, sok. Aya saatna orang kumpul jeung babaturan, sok. Aya saatna orang nongkrong jeung babaturan, sok. Aya yo Indonesia lawan Jepang misalnya, hayo nobar, hayo sok tuh kudu naon da. Lu penting salat subuh tong katinggalan. Kadang-kadang begadang 3 champion, subuh na bablas. Lewat dia. Sa'ah eta maksudna Nabi SAW. Orang ya teu bisa taat terus mau bisa. Ngaranna manusia pasti aya salahna. Mahalul khata wa nisyan, tempatna lupa, tempatna salah. Maka lamun orang berbuat salah, saur Nabi SAW, kumaha atuh aya Rasulullah? Tetep Rasulullah ngajarkeun ka umatna. Ittaqullah haitsu ma kunta. Bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada. Entong takwana di masjid, pas orang berangkat ke kantor, leungit takwana. Geus ya, takwa simpen heula nya di laci. Gedeng ieu, aya duit leuwih ieu. Cokot heula gitu. Ke balik di ka mushola, taat deui, takwa deui. Entong. Takwa mah kudu terus. Ittaqullah haitsu ma kunta. Takwalah kepada Allah dimanapun kalian berada. Tapi kan ngaranna manusia, aya saatna orang ya lemah oge gitu nafsuna, naik imana turun, geus berbuat dosa. Lamun tos kos kitu teu ente moal sanggup ya, wa atbiil hasan sayyiatil hasanah tamhuha. Maka kalau kamu berbuat salah, ikuti salah tersebut dengan perbuatan baik. Maka niscaya perbuatan baik tersebut akan menghapus perbuatan buruk. Lamun orang nyaho aing teh loba salah, loba dosa, loba maksiat, geus itu ibadah. Ieu geus 1-0 ieu nya, teu ibadah 2-0 atuh. Imbang ngoge urang ogah, komo di 2-0 ieu kumaha ieu teh? Ngalawan Cina apa lawan Bahrain ieu. Kudu urang ya, kudu hiji-hiji. Aduh aing berbuat dosa, ikuti dengan kebaikan. Aduh tadi orang ya teu salat ya subuh, hayo tambahkeun salat qodona, hayo tambahkeun salat sunahna. Sinten nutupan. Lamun nutupan ieu bakal dihapus. Tamhuha, bakal menghapus eta perbuatan baik tersebut kepada perbuatan yang jelek. Wa khaliqin nas bil khuluqil hasan. Eta lamun hablun minallah. Tapi hablun minan nas, orang kudu naon? Berperilaku, berakhlak, berbudi pekerti yang baik kepada segenap manusia. Entong orang datang ke majelis cemberut, hutang di imah dibawa ke majelis, dibere cai ku batur. Oh dia teh ya, senyum. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Senyummu kepada saudaramu itu adalah sedekah, saur Nabi. Senyum, alhamdulillah. Senyumlah uga geus nikmat. Ya, tos nikmat. Iya akhlak, ibu dipekerti anu leungit di hadapan orang sadayana.
Orangnya lamun keur khusyuk ka Allah boro-boro ngahawil batur. Entong kudu bager ka batur, kudu nyapa ka batur, kudu nyapa ka tetangga. Ieu akhlak ajaran budi pekerti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu ajaran Rasulullah. Ajaran Rasulullah ajaran anu moderat. Ajaran Rasulullah ajaran anu adil. Ajaran Rasulullah ajaran anu bijak. Urang teu bisa taat terus ka Allah geus saah-saah we geus. Sesaat kieu, sesaat kitu. Ya Pak Ustad, orang mah jam sakieu ya. Waduh geus jam sakieu Pak Ustad. Lapar ya. Cacing ya geus demo di dieu. Geus urang dahar lah eta nya. Urang dahar heula nasi uduk gayo. Eta saah ngaji geus tinggal dahar na encan. Insyaallah ya bubar dia tos disiapkeun ya katuangan ku pun ibu insyaallah aya berkahna nya. Afdal ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin amin amin ya rabbal alamin.